atas nama seluruh panitia Haul Akbar. Sehat Habib. Almarhum almarhumah Kiai Haji Raden Ahmad Zaidi Dahlan radhiyallahu ta'ala anhu pesantren. Mengucapkan berundangnya terima kasih kepada para habaib, para ulama, pengisi acara haul dari mulai tadi malam sampai saat ini, terus kepada yang mulia Al-Habib Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, juga Buya Simpang, Buya Anom, lajeng Kiai Busiri tadi wengi, Abdullah Kiai Bukhari, Habib Ubaidillah, dan seluruh donatur juga yang telah ikut membantu suksesnya acara haul hari ini, termasuk membantu dengan tenaga, pikiran, dan yang lain-lain. Kami tidak bisa membalas dengan materi, kami hanya mendoakan semoga Allah membalas kebaikan antum semuanya dengan balasan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf dalam jamuan, dalam tempat, di tempat di luar dugaan, barusan panitia ngasih tahu al-fakir ini sampai ke apa namanya itu jembatan tol sampai ke Al-Haqqah ini jamaah. Insyaallah maaf tempatnya tidak bisa memberikan yang layak, hapunten kasalayana. Untuk tidak apa disebut nanti tenggulur waktu mempersingkat, orang langsung baik kuping ke kusadayana manakib ya, daripada Buya Allah Wadiyallahu Anah guru kita semua Buya Kiai Haji Muhyiddin Abdul Qadir Al-Manafi dari pesantren Asyifa wal Mahmudiyah. Kepada beliau waktu dan kehormatan dipersilakan. Shallu ala Muhammad. Jam sabaraha lohor? Iya, udah meh nyelang heula keadaan. Mana? Tuh, punten Habib, punten di payun. Bismillah. Jam sabaraha tinggal lohor. Pas lohor can. Hah? Atas 2 menit yang lalu ada yang heula tuh. Ini ada yang heula, tos adan, terus teruskeun heula kitu nya. Lihat sararea ngazam rek salat lohor dina waktu nasok saha bisa adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Punya Habib. Asyhadu an Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya kagungan Habib ya. Sebut. Hayya al-salah. Hayya al-salah. Hayya al-falah. Hayya al-falah. Sadayana niat salat dek salat lohor bila waktuna ya. Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu
alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum khususan usi nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Dulur-dulur sadayana, terkhusus keluarga besar yang kita muliakan, yang kita cintai, imam kita semua, imam muslimi, Mama Eyang Raden Kyai Haji Muhammad Kurdi bin Mama Eyang Abu Hasan Burujun radhiyallahu anhuma wa an ahli baitihima wa usulihima wa furuhima sareng anu kurang diagungkeun, kurang dicintai, imam kurang, imam muslimi pangeresa Abuya Lon, pangeresa Abuya Lon anu jenenganana Kyai Haji Ahmad Zaini Dahlan radhiyallahu ta'ala wa Allah wa nafa'ana bihi wa bi usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim fi dunya wal akhirah. Oke, kasadaya jamaah anu hadir dina ieu rumbangan anu mulia langkung tibayun ya pribados hiji nyanakeun silaturahmi terutama kan jadi dulur jarang longok depong, kedua rek menta hampura komo mayunan sesi Ramadan hampura tina sagala rupa kasalahan jeung kakurangan nu karasa nu teu karasa ngapunten teu sabab beda nya pribados ieu nyarita di tengah-tengah dulur ieu mah ya isi jamaah sararea gitu merasa kaget da ieu mah dulur kabehana itu aya hak dulur anu leuwih tibatan hak nu sejen. Nah di lain saat pribados disuruhkeun ku keluarga besar yang mulia pangeresa Abuya Klon radhiyallahu ta'ala anhu kedah cacarios anu berkenaan sareng manaki pangeresa Abuya dina ieu saat rek ngabatasi waktu karena awalnya batasanana bagi kalkor seres tapi dawar pika asarnya penting asal aya waktu yang merenya terus sholat kohor merenya dah insya Allah sekedar lah ya namanya pengerasa Al-Burrah di Poisno itu cina, yang dilihat dari itu ke Burda, lalu patah we dari itu kali, malu ayo nyandu gitu, jadi guru bisa mengisi semua hati yang merindukan, itu nyandu, itu bisa mengisi toh yang nyandu, ya, tak gitu, di nagi saat urang kudu bunga kudu ato syukur ka Allah yang urang teh dipanggil ati urang sina nyambung sareng kakasih-kakasih Allah tak itu hari awal wali manya hartina teh kitu muludan rajaban eta teh sebenarna mah panggilan Allah ulman Allah karena ati hamba-hambana supaya nyambung sareng kakasih-kakasihna.
ari haul anu umumah muslimin ya eta geus sarua supaya nyambung sareng hamba-hamba anu iman ngan leuwih condong karena ngadoakeun ari haul para ulama para wali mah leuwih condong karena hayang doa sohibul haul hayong barokah aranjeunanana hoyong syafaat aranjeunanana. Jadi aya beda gitu kan eusi haulna teh aya beda. Moal sapati-pati hamba Allah disambungkeun atina jeung kakasih Allah angin eta hamba teh dipilih ku Allah rek jadi ahli asrar anwar futuhat mumuhat kan eta kakasih kakasihna ya urang kudu atoh teh kitu kudu bangja kudu atoh usahakeun satungtung bisa hadir dina haulna para ulama para wali kan muludan rajaban cing ulah ningali nongonang nongonang ah teu santri-santri acan cing nya judulna muludan judulna rajaban judulna haul ulama haul wali teu ngareret panitia tuh saha anu diperingati tuh saha anu diagungkeun tuh saha anu didongengkeunana tuh ya saha anu dihaolanana catatan urang ieu ya, catatan urang jadi di mana ya acara anu dikaitkeun khususna kanu araragung tong sok ningali panitia komo make jeung ningali aya susubuh eueuh komo kitu mah aya kebuli eueuh tah ulah nanyakeun eta ulah ya iku jadi catatan urang sabab urang nu butuh ku barokah aranjeunanana urang nu butuh ku syafaat aranjeunanana cing ingat urang mah paling iman percaya urang mah karena dawuhan Allah percaya karena dawuhan junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam percaya karena dawuhan para wali dawuhan para ulama bahwa di kelas jalma nu saleh ulama wali beh dituna nabi beh dituna rasul eta adalah pejabat-pejabat pangeran eta adalah penguasa-penguasa alam semesta kata tah ya penguasa-penguasa alam semesta ari pejabat di dunia mah penguasa daerahna masing-masing gitu kan ari di kelas para solihin para ulama para gitu kan syuhada para wali para nabi eta mah penguasa-penguasa alam semesta ku Allah dipaparinan jabatan kekuasaan tiasa nyafaatan nusejen tiasa melaan nusejen ari tiasa melaan nusejen ya hartina ieu adalah jabatan kekuasaan di alam semesta ieu kumaha artinya bisa nyapaatan nusajen teh bisa nyapaatan tina naon bisa nyapaatan tina siksaan ieu jelema sekundang-undang peraturan anu baku nu ku Allah diperaturkeun mun jelema teu salah disiksa na kieu mun jelema teu puasa disiksa na kieu mun jelema teu zakat disiksa na kieu mun jelema teu ngalakonan ibadah ieu disiksa na kieu mun jelema ngalakonan maksiat ieu disiksa na kieu teu bisa ngahalangan ieu peraturan ti Allah undang-undang ti Allah taala
kumargi para ulama, para syuhada, para nabi mah adalah pejabat-pejabat na pangeran anu ku Allah dipaparinan kakawasaan, kan? Anu khusus sehingga kebijakan-kebijakan aranjeunanna ku Allah Ta'ala selalu diizinan, sehingga sadaya para malaikat teu aya anu tiasa ngahalangan karena kapalaina ieu para pejabat-pejabat pangeran. Dugika para malaikat ge teu aya tiasa ngahalangan. Malaikat Malik penjaga neraka teu aya tiasa mumpang. Malaikat Zabaniyah, malaikat Zabaniyah nu sakitu bengisna gagana, ya, teu aya nu tiasa ngarangan. Di mana ieu para pejabat pangeran ngagaduhan kapalai nyalametkeun melaan saha bae nu dikapalai ku aranjeunanna. Anu ceuk aturan baku mah ieu teh kudu disiksa sekian juta tahun, kudu disiksa ku warna-warni siksa iya. Di mana ieu para pejabat pangeran bangkit, ya? Maka malaikat Malik tunduk. Maka malaikat Zabaniyah tunduk sadayana. Naon sababna? Sadayana pada menyadari yen ieu adalah pejabat-pejabat Allah anu ku Allah dipaparinan kekuasaan khusus. Eta nu disebut maqam syafaat eta. Adalah kekuasaan khusus, kebijakan khusus anu bisa mengecualikan tina aturan umum. Coba anjing Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi teh wali ya. Ari anjing kumaha aturan umum, aturan baku kabeh satu hewan ku Allah rek disirnakeun. Hiji, eueuh nu abadi, eueuh. Tapi eta anjing Ashabul Kahfi tina kedudukan kafanaan nah maka bisa pindah karena kedudukan keabadian sok pan fana kebe satu hewan jida dua ya anjing Ashabul Kahfi bisa salin tina hukum najis mugelago karena suci nusa suci suci nah pan hese ngarobah eta teh anu ngalungsurkeun hukumna ge gustinya kumaha gusti wae kumaha pangerannya ha ai najis ceuk saha ceuk Allah ai suci ai mugalado kumaha lamun ku Allah disalin gitu kan nu mugalado teh jadi suci jadi sucinya kumaha Allah wae ya terus nadeui ieu anjing teu aya dina undang-undang asup surga. Bet jelema ge loloban asup neraka. Nah iya anjing make asup surga. Keur mah hukumna hukum fana. Keur mah najisna mugolado. Kata mah heuh eueuh undang-undangna anjing asup surga. Ya. Tapi ku syafaat mah jang ku syafaat dirobah. Naon sababna? Ieu pejabat Allah ye, para wali teh pejabat Allah. Ku Allah dipaparinan wewenang, kekuasaan. Tiasa nyafaatan di antara bentuk syafaat adalah tiasa ngalihkeun makhluk pangeran nu hukumna fana kana hukum baqa. Tiasa nyalin, gitu kan? Hukum anu najis hatta mugallaba kana suci. Biasanya lin undang-undang nu tadina mustahil jadi ahli surga jadi ahli surga sehingga urang nyebat kana anjing Ashabul Kahfi teu meunang suul adab sabab ieu mah ahli surga hak urang nyebut ka anjing radhiyallahu anhu kan radhiyallahu anhu kan. Da ieu mah anjingna anjing saha? Anjing ahli
ahli surga anjing naoge. Tah wali teh kitu nu disebut karomah teh kitu karomah. Karomah syafaat syafaat teh emun tah. Syafaat teh mun diga kitu tah. Ya. Anu rek asup kana neraka jadi teu tulus. Anu keur disiksa bisa dicabut eureun tina siksaan. Malaikat zabaniyah nu keur nyiksa teh aya nu mumpang. Begitu aya wali, aya ulama, aya syuhada, aya nabi anu ngadudut ieu dulur kuring, ieu murid kuring, ieu jamaah kuring, ieu ya. Apakah malaikat zabaniyah wantu nolak moal saun sababna katingal uninga uluh ieu mah pejabat saha. Jadi pejabat Allah mah menguasai alam. Eta malaikat siga kitu tunduk. Ai malaikat Malik teh ya, ya termasuk pimpinan malaikat. Sadaya malaikat dipimpinna ku malaikat nu 10. Nu 10 dipimpinna ku malaikat nu 4, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail alaihimus salatu wassalam. Ya. Tapi malaikat Malik marhaba, mangga Habib. Tuh. Di mana aya ulama, aya wali anu bade nyapaatan dek muridna, dek jamaahna, rek sahabae anu dipikapalai ku anjeunanana. Dipilarian ku anjeunanana. Tinggal di daftaran di neraka aya neraka. Oh, aya si anu. Dan malaikat Malik dipanggil. Malaikat Malik. Punten pangkaluarkeun si anu. Eta jamaah abdi eta. Jamaah abdi. Wantunan malaikat Malik mumpang tuh. Sugan kieu ceuk malaikat teh. Ih, ieu geus ditetepkeun ku Allah Taala geus ditetepkeun dina undang-undang sabab manehna boga dosa anu. Apan tiasa ngawaler nu kagungan jabatan mah, kitu kan. Apan kuring ge ku Allah sahwa. Dibere wewenang bisa melaan ieu teh aturan saha aturan Allah keneh gitu kan aturan Allah keneh lumayan urang sering ngadangu manakib-manakib para wali gitu kan sapertos kitu tah kitu para wali-wali Allah ya di antawisna syafaatna teh bisa ngahapus ieu jalma anu geus dicoretkeun dina lauh mahfud ieu jelema cilaka jadi bagja teh kitu wali Allah teh kitu tak ieu saha nu dihaolan ku urang nu dihaolan ka urang ku urang nya ulama nya wali dan sing emut nya ulama nya wali Abu Ya'lon ulama wali ramakna ulama wali teras karuhuna mah Abu Hasan ulama wali lajeng ramakna di mah Haji Abdul Qahar Sani ulama wali ramakna di mah Haji Abdul Qahar Awal ulama wali ramakna di mah Sayyidi ulama wali ramakna di yang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala ya. Ieu terus alim bin alim wali bin wali nah numawi abuya anjeunanana dina ngadidik murid-muridna beda jeung didikan ulama zahir. Naon margina? Margina mah anjeunna mah sahibul wilayah. Anjeunna mah kagungan kan kawalian, makom kawalian. Sahingga anjeunnana murabbi bitarbiyatil wilayah. La bitarbiyatil ilmi dzahir faqat, lakin bitarbiyatil wilayah. Sing emot. Kalawan tarbiyah kawalian anu tangtu bakal beda jeung tarbiyah ilmu dohir sabab ilmu dohir mah hanya nu kapangih ku panca indra ieu jeung nu katepi ku akal geus sakitu
ari wali aya ilmu anu akal teu nepi, aya ilmu anu panon ieu teu nenyo, anu ceuli ieu teu ngadenge. Teu nyaweun nu ieu mah kitu kan, ya. Umumna jelema kuali katingali, kuali kadenge. Dugi ka Abuya Alun kantos nyarioskeun ka apa pun bapa, apa ngeulingakeun nyarioskeun termasuk ka pribados. Buya kantos sasauran baheula. Ha sorna teh. Da ngaakangkeun ka pun bapa teh Buya Alun teh. Dan memang nasabda tina hiji sisi mah akang ka Abuya Alun. Ha bantuan ha doakeun akang aya naon akang kadenge kabeh omongan jelema nu muji nu moyok si A si B kadenge kabeh ku akang kadenge keun nu aya dina atina kabeh eta ku kadenge kabeh dibere nyaho si A si B sing kuat ya ieu sabalih sabalih manakib anjeunna ya. Lajeng sapali manakib anjeunana kantos ditaroskeun ku pun bapa ku apa ka anjeunna langsung dina hal neungeul gitu kan ka santri ka gula warga ka garwa ka awewe lalaki kolot budak Abuya Alun mah teungeulna sami ya yeah? Teungeulna sami teungeul kana pamenteu ditaroskeun ku apa dupi eta akang sok neungeul kana pipi apan haram den eta teh sor apa nah da akang mah teu neungeul kana pipi manehanana kan akang mah nampiling setan jadi geus katigali setan ngabungkeuleun setan ngabungkeuleun kadua Abuya Alun kagungan karomah keistimewaan gaduh teungeul cager eh? Teungeul naon? Sararea lamun neungeul matak nyilakakeun sanes Abuya Alun mah neungeul teh matak cager lamun neungeul matak cager rek sakuma arikna oge rek kana naon oge ari nyageurkeun asup kana kaidah doror diror teu asup teu naon doror diror teh nyilakakeun apa nu haram teh dina agama nyilakakeun nyilakakeun urang nyilakakeun batur lamun nyalametkeun berarti bertolak belakang teu asup kana usul fikih geus la doror wala diror teu asup teu asup kana dawuhan Allah wala tulqu bi aidikum ila tahluka moal asup kana kaidah eta teu kan da ieu mah teungeulna ge mata nyageurkeun matak nyalametkeun teh apa ngadongengkeun langsung ti Abuya Alun ku ayeun akang ngalap doa teh ti ama ama teh ti ama Marzuki ti eyang Perbuci Gonewa 40 poe kholwatna 40 poe doa naon saura apa teh teungeul cageur teungeul naon teungeul cageur ti ama Perbu teungeul cageurna teh ijazah doana teh kan ari teungeul nyelakakeun mah sarara ge bisa ya nu istimewa mah neungeul tapi cageur teu kan ah mun 40 poe teu jadi agang teh 40 poe deui teu jadi 40 poe deui 3 kali 40 poe tapakna teh alhamdulillah jadi geus beres ku ama di piwarang neungeul anak hayam anu orok keneh hayamna saur ama teungeul udang palengan ku akang ku diteungeul teungeul satarikna teungeul mejrel harita keneh jeung pejit-pejit geura atuh anak hayam sigit ya ngarang ge anak hayam ai teungeul teungeul Abuya atuh nya ah mejrel harita keneh lajeng weh sok teungeul deui kadua kali begitu diteungeul deui teungeul deui eta hayam naha jadi belegar deui hirup deui jadi ya geus jadi nu mbawi upami urang ngadangu manakib Abuya Alun neungeul ka budak ge sarua jeung ka kolot kan sabab anjeunna mah tos benten maqomna
gaduh tengel cager bisi urang make karena kaidah usul tului urang nuding salah nuding iya ulama ngalakonan perkara nunjulayaan jeng sunah rasul ari nyalametkeun eta teh ajaran rasul nyagerkeun ajaran rasul heuda ieu mah tegel tapi tegel nyagerkeun mun hayang leuwih harti tanyakeun ka dokter anu tukang operasi ngoperasi mah leuwih tibatan neungeul bener henteu bener henteu aya operasi sesar aya operasi itu operasi ieu dek dihukuman ieu doraka dokter mah atawa ieu teh meunang ganjaran jawab meunang ganjaran apan geus jelas eta mah Allah ngaruksak ngocorkeun darah nyoekeun kulit daging disoekeun kan dek diasupkeun kaidah la doror wala diror moal moal diasupkeun kana doror diror moal moal malah dibere apresiasi diganyar malah urang ge sanggup mayar mesing puluhan juta gitu disebut ngaruksak disebut nyagerkeun disebut nyilakakeun disebut nyalametkeun aya nu rag-rag tina tangkal kalapa di Cibabat baheula kalapa nage puluhan meter santri rag-rag risek sor apa yeunana tulang yeunana kabeh risek ah katingalina keur sakarat katingalina teh kan lajeng dicanak ka Buya Lon diburuan imah tur aya Abuya rak sumbing-sumbing langsung dileyek ditincakan tincakan heh coba ayeuna ditincakan ku Abuya dijejekan eta ai geus kitu korejat hudang manehna teh korejat hudang culang cileuk ditalapung ku Buya Lon leunyeung geus cager geus cager pas maeyang sor apa maeyang ngalangkung sor maeyang teh bari mesem kira gitu geuning lon mas tah cara Buya Lon sapertos kitu janten Buya Lon dipasihan kasyaf ku Allah karena sakabeh sifat-sifat jelema sehingga tarbiyahna benten sabab tarbiyahna rek ngomean hakikat kagorengan gitu kan hakikat karuksakan nu aya dina alam atina tah ieu tarbiyah anu teu tiasa dimiliki ku ulama ahli zahir ari ulama-ulama sahibul wilayah mah da sadayana ge kitu urang ngadangu dongengna Syekhuna Khalil Bangkalan kitu gitu kan seueur deui para ulama-ulama di urang dapat sabab ulama di urang mah para aulia-aulia Allah nu nganggo jalan seperti kitu ya teh ieu di antawisna manaqib Abuya jadi manaqib Abuya mah al murabba bi tarbiyatil wilayah wal murabbi bi tarbiyatil wilayah ayeuna mah dididik ku nu janten ramana ku guru-guruna kalayan tarbiyah kawalian ayeunanana dididik ku nu janten ramana wali lajeng ayeuna mah santren ka ama Eyang Cibaduyut wali ditarbiyah ku Eyang Cibaduyut wali itu kan oge ayeunanana narbiyah ka murid-muridna bitarbiyatil wilayah kalayan tarbiyah kawalian mawi tong kaget murid-murid ayeuna nana sapantar Abuya almarhum almaghfurlah teh Abuya Yahya radhiyallahu taala anhu sapantar apa gitu kan ieu teh murid sa murid Abuya Lon murid Abuya Lon si Emot murid Abuya Lon tah nu ditarbiyah ku Abuya Lon dugi ka Abuya Yahya ramana Abuya Anom langsung ka pribados nguningakeun bari nangis bari nangis anyana nguningakeun bahwa anyana can mangis sur Abuya almarhum guru siga Buya Lon can mangis sur anyana can mangis can mangis nangis anyana can mangis guru sapertos Abuya Lon jadi Abuya Lon man nu urang siga bener oge da katingali salah ati urang katingali salahna katingali kan sabab paningalna lain saca zahir ieu tembus tuluy paningalna nganggo kasyaf gitu kan tuh
tak iya makam keulamaan Abu Ya'lon radhiyallahu ta'ala anhu. Ya, manakib anjeunanna kalintang seueurna. Malah anjeunanna mah anu harisun, anu banget anjeunanna cinta banget anjeunanna nyekel pageuh kana sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain urusan fardu, sunnah ge Abu Ya mah siga wajib. Ngadidik murid teh sunnah teh siga siga wajib. Dugi ka anjeunanna kajenting ka ulama nu sanes pantar amarene di komen ku Buya Lon mah. Nuju mah pasar amarene, amarene dipayun gitu kan. Ari amarene tetekeun teh dipanggul. Ari senak ngangos titihan ngangos senal sabeulah amarene teh. Da memang ayana sabeulah. Ya. Jeung apa jadi ngangos senal sabeulah gitu kan. Sareng Buya Lon, ih. Ya. Al-masyu bin alim wahid makruh. Itu pangker teh. Kamarene, ih gitu kan. Lempang make senal sabeulah makruh. Coplokeun kamarene teh balangkeun. Tu kaampat pantar amarene. Hiji waktos dicana ku amarene, dicana nepangan mamajengan sanusi cantayan Sukabumi bade ka Mekah. Nuju di iya nuju di naon ngarana teh mun ayeuna mah lah di asrama kitu nya di sisi laut itu ieu teh keur ngaluya bangsa naon peti-peti baheula mah make naon ngarana teh atuh Sahara baheula mah Sahara Sahara teh mun urang mah ayeuna mah koper ngan meureun asup kan sigana 30 koperan hiji Sahara teh jamaah haji teh keur sibuk ari mama ajengan sanusi nuju ngaos we ngaos idoh manasik haji ya ngebrak-brak we ngaos sareng sadaya murid-muridna jamaahna nu sanes sibuk pas amarene bade ngalayat bade nepangan nyanak Buya Lon gitu kan saur amarene Lon bisi hayang apa ajengan ikhlas tuh saurna teh ditunjukkeun eta mama ajengan sanusi saur Buya Lon kumaha kengeng lamun ku abdi dicoba sorete Buya Lon nuju ngaos mamajeng sanusi sakitu aha mamajeng sanusi murid amarene gidik-gidik-gidik dipayuneunana nuju ngaos kieu kepeng dicabok kehet sia gumede batur-batur tuh tingali keriweuh nguruskeun sahara nguruskeun naon gumede sia abong ajengan sia ngaji we sia nepi ka ngat seleng sorbana mamajeng sanusi kitab acak-acakan kumaha mamajeng sanusi gidik-gidik nyanak sorban terapkeun dipulungan kitab geh deui bari ngareret ka Buya Lon turutan we head ari kabita mah turutan we head ti Buya Lon kehead diwaler ku mama ajeng nasanusi head turutan we head gitu ari kabita mah sareta gitu ngarewas ka mama rene leres kurang ikhlas kurang ikhlas tabu yang lama mikir gitu tah gitu tabu yang lama banyak jadi keistimewaan ah moal hese we di zaman ayeuna mah dongeng kieu teh ngadangu ayana di Sayyiduna Khalid. Jadi di Sayyiduna Khalid ayana tarbiyah sapertos kieu teh diurang mah Abu Ya Allah. Duh kagungan tarbiyah kieu. Masyaallah tabarakallah ya. Tak urang sadayana hadir dina ieu saat itu seueur deui manakib teh ngan hampura dek ti awal keneh tadi dina teh rek ngadongingkeun manakib teh rada loba ngan kaheesan. Balik ti Pangalengan atuh ya datang teh subuh teh di ditu di pom bensin Banjara. Datang teh ka ranca ekeh nya langsung geuledak korejat hudang dihudangkeun ku pun bojo kan ieu teh nah, terus jam 11 deuh jeung can mani can sagala rupa atuh mani heula ieu teleponan da teu aya HP na ge dituna dina mobil deui nya da memang aja kitu har di si urang dosa dosa teh kumaha batur telepon
kok urang teu dijawab? Kan eta teh teu hade ari urang nyaho mah. Komo nu nelepona ge kiai. Tapi lamun urang teu nyaho mah teu dosa. Carana selapkeun ku urang, teu kan? Meh naon? Mah itu dosa. Jadi bener jujur gitu. Da teu terang, da memang da teu na di ditu, kan? Tah kitu nya. Hampura kasadayana, keun ge upami aya di waktos margi alhamdulillah tos dikempelkeun manakib abuya teh, manakib mama eyang anu ti apa nya, katampina ti apa we. Dikempelkeun manakib anjeunanana kalintang seueur pisan manakibna, mudah-mudahan ke tiasa dilajengkeun deui. Nyakeun manakibna wali sararea geus apal. Wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmat. Urang meminta rahmat. Warhamna warhamna teuing rek diijabah teuing moal ku Allah. Letah doraka, leungeun doraka, ati doraka, awak doraka, teu kan? Ah, duka rek diijabah duka moal. Tapi nu meunang jaminan lungsurna rahmat di mana letah urang ngomong-ngomong ngadongeng-dongeng jalma-jalma nu saroleh. Komo nya ieu mah ulama. Komoknya ieu mah waliullah, kan? Moga-moga urang si meunang hujan rahmat. Amin. Ya, sehingga dosa urang kabeh dihampura ku Allah. Aib urang ditutupan kabeh ku Allah. Doa urang kabeh diijabah ku Allah Ta'ala. Urang dipanjangkeun umur kabehanana. Kalayan pinuh ku rahmat jeung keberkahan. Pinuh ku ridho Allah sareng kacintaan. Pinuh ku pituduh Allah sareng pertolongan. Pinuh ku rizki sareng kanikmatan. Pinuh ku kasalametan sareng kabahagiaan. Pinuh ku anugrah sareng sagala rupa paparin-paparin ti Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama ditetapkan iman Islam urang. Oge diistiqomahkeun dina kumaula ka Allah Ta'ala, terutama dina sasih Sya'ban ieu ya, oge dina sasih Ramadan sing dipanjangkeun nepi ka bulan Ramadan, sing dipaparinan pituduh pitulung bisa ngalaksanakeun kumaula ka Allah nu sabener-benerna dina bulan Ramadan, bisa ngaraih sagala anugerah ti Allah anu ku Allah dihujankeun ka sadaya hamba-hambana dina bulan Ramadan, termasuk Lailatul Qadar. Oge dina waktu maot sing meunang husnul khotimah. Sing kenging syafaatna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing kenging syafaatna para kakasih Allah, para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, terutami luluhur-luluhur urang, guru-guru urang, terutami pangersana abuya sahibul haul radhiyallahu anhum ajma'in. Moga urang sadayana sing bagjang ke di akhirat, sing salamet di akhirat, sing jadi ahli surga firdaus a'la kalayan syafaat marang tenanana, ngariung sareng marang tenanana, ngaleungkeuy ngabandaleut sareng marang tenanana, dijauhkeun tina sagala fitnah, tina sagala musibah, tina sagala siksa, tina bendo Allah, tina sagala karugian, tina sagala kesulitan sekecil apapun kalayan syafaat marantananana. Wa bi sirri asraril Fatihah. Ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Hapunten anu kasuhun nyong cai waktos langkung tina batas ngahapunten teu sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga kurang sadayana sing kakereka sakti ku sohibul awal, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, insyaallah setelah salat zuhur kita langsung menikmati hidangan nasi.